Oke. Masih tadi teh. Jore aing mah. Oke. Jore aing mah ah. Perih beteng mate ah. Nya perih beteng geda eueuh dengan sangu sateuyam. Mama kitu malulu ah. Kitu marul geda aing geus lamun boga duit mah aing disagi-sagikeun ku aing. Geuning nya menewe sahuap-uap acan kejo mah. Nya ku goowoh ah. Mama meni ampun dah dibere duit 100.000 meni dipake mayar hutang kabe kos nu loba duit wae. Nyalain ku umah ya, ku tukang warungna. Kemandak naon tahan balik deui lebak kene warung teh lindi dinya wae mah. Warung teh aya genep ya di lembur ieu teh. Yo degekeun lamun sugake hutang sia tu loba di warung eta. Nyaho mah loba. Nyaho loba mah ku aing moal ka warung eta dan nyaho pasti bakal ditagih. Nya emak api-api ya gitu lain duit si Iem, emak duit emak gitu. Si pindah gerak ya jadi cermate. Yang kuan di aku kena eta duit siak. Nah gitu mas haruwe jeng wadul ah. Siak, boga hutang duit kuatan dimakan sama anak.